Naon heula? Urang reureuh heula poe. Cumuhun mangga. Hade pisan awak montok di sanak leleumpangan teh, Pak. Odok sae teh. Lumayan teteh ngaluarkeun karinget ubar kolesterol. Eta teh. Ulah bosong teuing ngewa. Turunkeun salira teh. Turunkeun ya. 10 kilo mah. Calik calik heula ka sep, calik heula calik heula. Aduh. Mangga. Calik teu nanya. Mun do ogok kitu si eta mah. Lah kolot teh kawas ka bapa. Dibawa apruk-aprukan teh kalah namahan dagingna teh. Kalah beki nyemplung gregrog-gregrog. Kalah beki beregud. Gregrog-gregrog salirana teh. Jeung eta muni eueuh nu teu beki dituangeun teh. Segala digares. Daya di surga aja mah. Wilujeng wayah kieu aye ah. Wilujeng wayah kieu kembali akan. Nuhun-nuhun ah. Kumaha kan damang? Saperti kemarin. Ah, tuh terima kasih. Bade ka Manura ye teh Yi. Oh, Kang teh. Sumuhun jajab juragan panu. Oh, sumuhun. Maksad kitu maksana mah itu ngalaksanakeun kapalay rakana. Olah naoyong naon? Raden Dastarata. Sumuhun. Nya ge socana teu ningali da puguh kitu we geuning da tos beger meureun. Ada normal ya. Teh. Hiji mangsa dewek oge kungsi di galentoran. Oh kitu. Disangki naon Kang Teh? Teuing atuh. Disangka manuhara jiga naon? Mun calengok, calengok kumarukana dewek teh manuhara meureun. Oh. Padahal manukwari berkah. Alah. Cing aya dina kakiatan teh kulan di perjalanan da tebih keneh teh lalampahan teh. Ye. Doana we dawala sumuhun. Emut karama na kapungkur nya Pa urang. Heeh, Jang. Kadena mun nyeples ning mah. Juragan abiasa keur nyang sarah baheula urang. Asruk-asrukan juragan para sara eyangna. Sumohon kenenan gulan. Oh bener ya siling mah apa keturunan-turunan deh kaparoho deui teh teh. Cerdas eta panjang panjang kuat keneh memorina. Panjang keneh emutan kan. Iya. Memori 2 giga teh. Cing apa keneh ramana juragan abiasa heupan palasara. Air ramana palasara teh palasari. Tak anak pola sari teh deui kolot. Hampura lanan cara rangkul ya. Uguh daing teh pamidangan ngeblok. Ieu leungeun nu kacida cangkeul mah beulah kene. Oh, ongkor mandi teh. Coba. Pepeul cing narik. Babeh teu neungeul.
kalurahan jalan. Dihormat ya aing. Dulungan pikeun jadi ajen. Keun ka dewek. Eta dulungan eta teh pangeran. Putra raja. Cucungik sia. Tong dibawa deui ka mah. Teh baung teh sia teh mun dilumit sia. Ieu deui eueuh pamawana pisan. Sarasa urang carek atuh. Karuana jeung si peledung. Ih, naker pisan sia. Liwar teluih ke dorok dong. Naon sia teh? Naon naon? Noe sia teh kai? Sing dibetar guluduk teuing. Ah. Anak, piraku nepi tuh. Jauh-jauh. Kemana nepi? Curig sia. Kasihan geus teu hormat. Sing boga pikiran urang teh geus gede. Eta teh kolot. Hormat. Hormat. Hormateun. Saruana tekan sia. Panuju sia. Tah kitu geuning. Jol ka uing teu bubu-bubu. Mun urang mah cicing. Na boten warut warut tukang teh. Sigat teh geus ngalieuk. Setan. Jadi ngalieuk. Ieu kasian nyekanyuk-nyekanyuk. Payunganan takarulah kaudaran kumaha mulung.
naon wa? Jadi kabawakeun aing. Murukan teu raos nah, atuh ieu teh mun sarua. Eta ku sarua. Alah punten nengeran. Eta ku saruaan. Kadada hiburan wae teh. Ampun. Teh kabawakeun ku Akang. Sono mono sono nganyang aya ka era lain-lain sugane kapo lain-lain baga diri wah pahamah ye payunganana tartanura kumaha nulungan Oko era tapi nyumput. Nah, baung dia kan. Dah ketinggal salira teh baeud wae acu ah. Iye. Aing ngan. Kita ngahibur. Kita ngahibur we agaknya. Menurang amang ihga nyerito dipake cerita tiga jokalaya akang nabadegin etate bebenar bagus kasadaya duaya kere ribanu oke Menoran panggih kanyeri Ngiru pulang kiri dong Yang akit maulis nono Momo jeng hayang Kapuji Hayang kapuji Oke Orang sing ageng tumampi Duh, duh, bang Tati bebenar gusti Orang sing ageng tumampi Tati bebenar gusti Duh, cik, sekoong sewak makanya Pak Guru Lukman Kulakri
Dah mau nyerahkan si lain, ini masih iya, iya. Da calling je teh sok kendek-kendek teh daek sih teh. Beda kecap kitupnya. Apan ieu teh dina raraga rek muka lamaran anu anyar. Tahun 2010. Hargaan aing teh. Da lanceuk ongkos. Hilang bara dihargakeun mah. Bapak Kepala RRI Bandung teh ieu teh. Ngahaja ngayakeun hiburan lagi di luar terbuka pan biasana ilana joker di RRI memayar ini mah henteu bebas kepala RRI ngajen sia kana seni na ari sila si sorangan di Sbudpar provinsi Jawa Barat atuh cenah ketua pepadi Jawa Barat pacacak suaranya. Pacaca kosuara pikir ku silaing can para pendukung can para pendukung sesepuh ti mana ti meni Pak Haji Sidik oge eta teh teu damang ngeureuyeuh can padadak Nesir Bandung teh deuleu kota seni dan budaya budaya betul tiba heula keneh dewek cocorowokan ari martabat hiji bangsa teh pan bisa diukur tina budaya na mun budaya geus awut-awutan rusak bangsana ulah hayang ngeunah sorangan teh hayang ngeunah sorangan sia teh teu ngajen pisan ampek di kolingan teh kukang guru Anang teh Jepan teh. Sidik di dieu teh padadang Nasir. Calon bupati Bandung. Calon bupati Bandung nya teh. Dukung Guru Anas. Can padeni Rukada. Padeni Rukada, padeni. Oh. Padadang Supriatna kabeh sararumping ka dieu aya wartosna. Bade ngawilujengkeun dina taun 2010 ieu sok mukakeun lamaran anu anyar nyacas bodas tulisan ku amal-amal anu hade ieu mah kadon dirorocet deui sih. Ulah. Dirorocet deui. Cici Anyur pamardiano aya. Eukeur mah 2008 teh rocet deuleuh. Areng ibu dedengean. Rocet kunaon pasea cak-cak jeung kadal. Disaksian ku buaya. Ai bogo Allah. Buaya we olohok. Olohok nempo. Ai lodok keun rarabeuh. Lodok kalah aja caritana ngan jaipongan. Heeh ai ku kitu teh mah da. Can bencana alam gerepek. Datang hujan banjir. Halodo loba nu kahuruan. Bencana. Wabah jeung musibah heureuna. Fitnah di mana-mana. Benar. Heh. Tapi da leutik keneh bencana alam mah. Leutik kumaha sia teh loba nu korban? Heh leutik keneh bisa diubaran ku duit. Bencana alam mah aya kitu. Anu leuwih rujan mah tah bencana akhlak. Walah, bencana iman. Naon piubareunana sok? Ke mana obat dicari? Nagara nepi ka kieu teh ku ayana bencana akhlak. Bener. Sabab pangeran moa pati-pati nurunkeun hiji ajab ka eta nagara lamun baraleng hirupna. Lamun ari can ah kacida teuing tamakan. Borokan teh. Nu matak urang pingkeun lamun milih teh kudu ka ahlina. Ka ahli. Sabab lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana geuning rusak. Tuh. Meureun manah kitu ge lain ahlina ieu teh. Jeung lamun urang dek ngajadikeun pamingpin teh ulah pamingpin anu borangan. Sieunan. Naon sieun ku pocong? Lain. Sieun ku jurik? Lain. Sieun naon? Sieun teu dahar, sieun teu beunghar. Sieun teu loba imah, sieun teu lega sawah tina loba ka sieun eta, yakin kaituna bakal tega ngahalam ngahalalkeun kana sangarupa sara. Duit rakyat, duit negara dileg-leg. Kata langesan ya kaitu na. Bener. Yeh, saya teh ngomong teh kemana karep poka teh. Untung harep teh bisa nu kasinggung. Untung borok kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing.
Tah eta euy bebarengan jeung si Dawala teh. Aing sieun ka bawakeun. Para lawur. Lebak kong kalingkong pamimpinanna malah. Yo. Pek pikir ku aka. Aya hak urang mah ngomong kitu. Heuh nyata ulah pokal teuing. Boleh pokal mah. Asa ulah ngayakeun tindakan anu anarkis. Oh iya mah rajin demo geningan di buruhan, berita nyaho di naon-naon. Apan aya PT demo tama? Aya nya. PT demo. Palsu tama pek dek pokal oge. Tapi anu demokratis Pancasilais abeh dilindungi ku undang-undang. Lain ngeunek-ngeunek pager nepi ka ancur, ulah ngaruksak. Sabab naon? Ayat pangeran mere beja. Di Rasul ongkoh yen Allah tersepun ka jelema anu nyeun karuksakan di luhur bumi. Tu geuning. Teuy kitu lamun geujeug mah. Lambak beledug aya naon teh. Ieu mah dina Facebook oge ngomong ka mana karep. Foto-foto porno ditemongkeun. Mana adat ketimuran teh mana? Reformasi hukum teu bener. Supremasi hukum. Pek pikir ku aka. Tak ayeuna ti taun 2010 mah yuk urang tulisan ku amal-amal anu hade. Ulah diroroceun amal-amal anu goreng. Ulah rek patongong-tongong, ulah rek pakia-kia, urang sabeungkeutan. Babarengan. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Hah? Tinggalin sapu. Lamun papisahan mah da moal bisa dipake beberes. Kitu. Ieu mah karah ngararaceng. Papisah ka mana we karep. Deuing. Sewang-sewangan. Naon maksudna sih teh? Oh, eta bieu. Akibat kitu teh naon? Akana atuh. Heug, sanajan eta ge ajen panayagan teh. Panayagan teh. Hade ku omong, goreng ku omong, eta sifat urang. Pake tina politik kana nayaga. Nah, sia teh tina politik kana nayaga. Apan sagala rupa ge tinu leutik heula. Ulah nyapirakeun leutik. Da geuning nu gede oge aya pangabutuh mah datang ning ka nu leutik dibelaan apruk-aprukan ka kampung-kampung jeung ngadak-ngadak amis budi. Bel budi. Balalageur di ngadak-ngadak berehan. Berehan. Heeh. Baligoh we pagede-gede. Aye geus geek mah dina korsi kadon culang cileung ngenengan palingeun. Heeh. Naon anjeun? Montong eta teuing sia. Lalawara teuing sia ngomong teh. Anteu lalawara. Nu lalawara mah kalong hese nang gantung. Bener. Bener. Hayang ditewak sia mah meungpeung lineuk sok tewak aing. Leuhung sia ditewak mah kumaha lamun aya nu maehan? Tong ngarepotkeun da teh dipaehan ku si Leing oge bakal modar aing mah. Ah, muni malik-malikeun sia teh. Hese ngomong jeung sia mah. Mung elehnya. Ulah sumuhun dawuh hirup mah. Bener. Temongkeun kasunaan urang, ieu urang Sunda mah lain sumuhun dawuh. Mangga weh ti payun, tak ulah kitu urang Sunda mah. Kumaha? Haling ku aing, tak eta urang Sunda. Haling teu sanggup mah ku aing. Siapa ke mana karep? Haling sia kowe. Haling. Ya, eta si goblok ke mana we? Karep ngomong teh. Ada kesalahan di mereh robah pamadegan. Iya. No, kowek teh bangkong banset kowek gitu. Ning disadak kowek kowek. Kowek kowek atawa berwek. Heeh. Heeh. Ya, jika bancet teh, heu aka. Saha teh alah
Aduh, ampun aing. Sing sauyunan gerasa. Sing sabengkeutan. Sabengkeutan ciptakeun daerah anu kondusif. Lamun urang di lembur, cing ati-ati ayeuna aya teroris-teroris kitu geuning. Ha? Lamun aya jelema di kampung nu ngontrak imah bari mung wawuh jeung batur. Sok kedatangan wae semah wajib dicuriga ulah ku urang ditindak ngalaporkeun ka nu berwajib. Si teroris aya nu wajib. Nya, apa teroris? Apa? Teu geuning nu rek newak teroris tah. Disada. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lain eta mah polisi ngaliwat. Kontrol, patroli. Ambulan. Innalillahi we. Ambulan deuk dicet. Apa teh teroris? Apa? Naon? Wayah kieu gresik. Init ka Lembang. Wayah kieu teh teroris di ditu teh. Tariris atuh nu kitu mah. Alah. Ari tariris mah geunah laguna ku Mama Cici Canggurileung geura. Naon? Ceceup deudeuh. Daun hiris. Daun hiris atuh teh mah. Jauh-jauh. Jauh-jauh. Pek pikir. Urang luar negeri geuring aya datang ka urang teh tu euy teroris di mana? Turis tamah. Tamah jauh-jauh atuh. Mata di pikiran teh. Turis mah anu dok diselapkeun dina tonggong keris. Keris. Abong tu menani. Beki jauh. Ka mana karep we? Keris mah nu. Ai keris mah norok-nok beungeut teh. Kuris tamah. Ai kuris mah urang teh diwajibkeun pisan kuris ka nu Maha Agung. Syukur. Lain kuris. Jauh, jauh. Biasa beki jauh. Heuh, jauh jauh euy. Ima jelema asa ku kabina-bina teh ieu hirupna. Teh si eta mah. Teureureuh-reureuh carekeun teh. Bau. Alah. Alah, ampun. Mere mandi mere jolita we. Naon teh teh? Naon kan? Pihujaneun si teh teh. Panehna teh Natal. Kamari teh ngaguruh kitu nya banjir teh teh ngamun sora roti eh sora nanaon pika keungeun atuh ki sada naon teh sala air bah saya sora roti di cai Una Jaya di darat Jaya Una nu calik di sirah cai sang ratu mut putih bumi menga baju mingkem. Ah mingkem, ah mingkem, ah mingkem, ah na tete jete. Tenggelar arti. Bet bala lager, jurik di dia. Hei! Woi, naon tete. Ya, cekai oke. Daguan, woi! Saha! Ini apa si maan? Saha! Nepi kaki itu eta sora meni eueuh piduiteun. Eueuh wibawaan belegung. Dengekeun. Sya! Hayang teh pegat ke nyagenggerongna. Duli genggerong-genggerong aing. Bula kaget euy. Di mana? Adia. Kitu tah. Wibawa ngaranana wibawaan teh kusora we bungkul naon naon teh teh disada tong cekcok ulah kageus sia hadieu atuh leret urang mah aduh rek diuk teh leret jar-jar picilakan. Boa-boa cing paru ringkak bulu-bulu. Aya naon, Pur? Lah, aya naon?
Sawis agan mah di dinya we. Antosan dinya. Si harepan ku abdi lah aya naon-naon mah. Pilih aya siku si ulung-ulung gelagak kencana maung. Namung maung naon? Maung di mana cing? Maung. Maung Bandung. Keokan wae ah. Acan keok sote. Da panjang kene atuh. Panjang kene. Ieu mah da jelema teh hayang meunang ge terus. Ya heuh atuh. Kege 5 taun deui ge juara. Ha eta mah leuwih nyeri teh euy. Aes ulah kaget. Manusia. Loh, loh. Aya cikur segede kieu. Wah, teu ka akang ieu. Itu nu tukang laja mun segede kitu. Wilujeng tepang jahe. Bangsat. Ambak meureun. Ambak aya ka batur bisa. Ya beulah imana nangas ka batur beupeutan. Kamana Gusti bisa jelema teh? Eta hareupeun kunyuk. Teka cirieun urang. Goblok. Meuni naker kitu goreng patu teh sia. Toba. Hayang berukan manehna kasep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Agama nama Islam euy goreng patut oge. Si goblok. Memangna agama teh ku beungeut. Bener si agama Islam. Heeh. Geuning teh mawa kencreng. Nah, sia teh. Tak itu tungtungna teh. Tungtungna teh kulah. Ulah ngotoran agama teh kitu tah. Ieu mah dibelaan nyewa keri. Nyewa mobil nu teu puguh-puguh geuning ditajakan. Cenah mawa kenceleng nyair. Hayu geus nepi ka tol mah cing barareng beungeul lalumpatan geuning teh. Bener sia Islam. Ih, ya heuh atuh. Lamun bener agama Islam sia. Rukun Islam teh aya sabarehiji. Nyambeureun di mana-mana ge sarua. Da sa agama. Tapi si beda. Da sarua. Si lain sabarehiji? 5. Teu geuning. Tapi si beda. Akur. Akur. Hiji-hijina naon cing? Deh, nguji kai nguji. Nguji ya ya. Hiji syahadat. Heeh bener. 2 salat. 3 3 zakat. 4 puasa. 5 munggah haji. Mun kawasa di jalana. Hayu munggah haji teh. Munggah haji teh mun kawasa di jalan teh boga ongkosna maneh teh ini ka itu ka Saudi Arabia ka Mekah. Tangguh nepi di ditu tawaf, sa'i, jumroh, wukuf. Itu. Oh, eta nu kalima teh. Ngeus maneh ka itu acan. Oh, maringan. Si
Saha teh eta teh baru keur budakna teh kurang cocoan. Kurang perhatian ti kolotna teh. Lain nu macet. Supaya nyalingkir teh. Tah kitu ngeunaan bagbagan agama. Ci eling mana hirupnya? Baik ke karapangi jubu cingeling. Ulah ngulik kue kagorengan hirup tanya. Cikan apa urat lengan cikan? Tak, kadek tak urat lengan gitu deh. Nah, sok ceceremet. Rebok mana medahnya? Cuma Nah, itu wajar salah seketik mah. Kudu nama rebo mana itu sebenarnya mah. Oh jadi munga haji nya nu kalima teh heeh indit ka Mekah. Ka dewek mah da genep. Wah! Wah. Agama sesat kafir. Agama sesat digodok sia di neraka jahanam bangsat bid'ah kulu nafsi dai katul maut sakabeh manusia bakal kena ku maut maneh ulah loba heureun ulah ngaheureukeun agama maka teh kiamat lalawara teh isya kedeung deui 2012 eta teh kiamat. Cek saha, cek film. Eta siapa wanianan rukun Islam aya genep. Naon argumentasi na, nu bieu. Naon? Nu kalimatnya ini ka Mekah, eta nu ka genep mah balik deui. Naha? Pikir ku sian rek kajedog di ditu. Imah teu boga, perusahaan teu boga, dulur teu boga, mending balik deui ka dieu ka genep nama. Tapi heueuh nya. Wah, aya bahan pindah agama ya aing. Jadi manehna teh teu leupeuh Yuni. Teu istiqomah. Luak leok bener tapi dipikir-pikir mah naon kajedog di ditu geus sok. Usahana bener ke genep euy bener euy ari eta nu tukang 7 naha 7 narek lempang ti teh ka 7 na mah numpak kapal beuki ka harti itauhin aduh ampun beuki jelas ayeuna pangihna itauhin teh goblok. Tah eta euy di bangsa urang teh loba doktrinasi pragmatis. Oh, loba servis teh eta. Heeh. Watir lamun kieu carana. Jadi dina agama teh kana ukur tuturut munding-munding teh pan dibawa ku garong geng ngicilik we. Dituntun ku budak ngicilik. Tah ninggang kana kieu ye. Ninggang kana leumpeuh Yuni kieu. Babari tadi kawin geuna teh. Babari. Iya. Komo jelema raheut hate jeung hese gawe babari di doktrinna teh. Jara sok nu kitu mah wanian ngabom. Gampang dimotivasina teh. Geus geun bae atuh. Jeung saha mana ini? Seueur kulan. Syukur bagja kumbayangan. Mana dudungan mana? Gat, kaulah. Ia gerak ayah nuna roskun. Tengah hidup. Kabaran. Kabaran. Orang bagus siapa namamu hei?
orang-orang bagus nih. Waduh, anjir. Kasep jelema ye. Kasepnya jiga abdi jauh anjing ah. Jauh ah. Cing lamun bener agama Islam ye. Nah, jiji kena agama wae atuh sia teh. Panggihkeun tarucing aing. Yo. Di dapur. Di dapur? Heeh. Aya kopi jeung gula. Terus? Terusna heur cai. Terus? Kopi sasenok, gula sasenok, abuskeun kana gelas dikucek make cai panas naon cing? Cik kopi? Aduh, panggih euy. Enak. Pinter sia mah. Panggih euy ku si eta padahal di nagara aing mah kabeh jelema teu bisa ngajawab. Eta mah kreatif. Anu leuwih jero sia ku aing. Aya meuri cicing di kolong. Dicalukan kaluar teh mungeun ka lagi gideung. Aye pek tinggal heujeun bijil we anu buleud hejo naon cing? Nog. Aji teh ka pagi euy. Nyaan tauhidna jero jelema. Lain eta kumaha eta teuing? Teuing bejakeun teu tauhid cenah. Cing Aisha. Aya benda benda sagede pepentul hulu korek api siki siki korek api pepentulna geuning heuneu coklat heeh tah ieu mah bodas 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 terus tapi majuna ngebelesat di dieu ka Jakarta teh ngan ukur saparapat jam tarik tarik anjir setum leutik sagede pepentu korek kieu korek api beleguk bodas. Oh gedenya. Jadi nu ku aing mah satu mah gede. Gede atuh teh mah. Ieu mah leutik. Gehu. Gede keneh. Gede keneh. Gede keneh. Nyiru. Ah, ngagedean deui atuh sia teh. Oh leutik imah. Leutik. Bus. Eh, sia mah. Sukro meureun. Sukro. Gede keneh. Wah jero euy ilmuna euy. Naon atuh? Taluk, taluk. Remeh nyelap dina kapal. Paingan ngabelesat atuh. Ka dieu sia. Tong ditarucikeun goblok nu kitu mah tuh. Paingan lieur aing. Lain akidah teh mah goblok ngahureuyan aing teh mah. Alah, geus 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 geus. Eh, uang bagus. Aja teh teh wala nyebut uang bagus teh. Nya kadunungan atuh ai bagus-bagus kitu mah. Da akal mah jelek. Piraku ari kakang mah. Sopo haranne he? Ngaran kaula teh Pandu. Ih, ngaran manusia uted. Pandu, Pandu. Uang ngendi mu? Kaula teh saking astina. Aya eta saking naon? Saking kubutuh aing mah. Heeh. Da jawaban ge ka hayang aing teh kitu bener euy. Bener. Jujur eta jawabanna. Saking gawa pagawean. Saking astina. Astina. Arep nangendi saiki? Oh, apal. Kaula teh reka mandura. Milu saya marah bener. Ya. Heh, syukur. Ya. Ya, cina di Manura teh seueur nu saya gusi atuh ngiringane saya marah cicing. Syah. Apa sampean lamun ngaliwat ka ieu tempat dina harti geus milik kaula? Ya, da ulah cik aing ge bega. Nah, eta anu tukang resah. Make dalih agama deuleuh. Agama teh dipake kedok. Pakai kedok benar kan dia ieu teh.
nyin kaonaran. Tah ieu nu bakal ngaruntuh-runtuhkeun ngaran agama urang deuleu. Bener. Heeh. Nurunkeun wibawa agama urang deuleu. Pasrahkeun harta kakayaan nu dibawa. Dibikeun nuhun teu dibikeun dina harti sampean balik ngaranna eh. Gak. Naon pot? Ye ku abdi dah. Ararat teu abdi leungeun ye tos heubeu teu neungeulan jelema. Nya. Linu saminggu teu gelut teh. Bener Akang mosokan yeah. Kan awak teh. Ngagos aing, ngagos aing. Bajar keuteu linu saminggu teu gelut. Aduh. Leung lamun pikasieuneun mah. Da sia mah lain pikasieuneun, pikasieurieun. Aduh. Tapi seuri sote anu simpati ka si ada aing megeuleuh. Hayang utah aing mah nepos sia teh. Oh, kitu nu geuleuh mah da. Nu ngewa mah kitu. Nu ngewa mah kitu. Nya. Tiga nu keur wibawa. Lain, lain. Muni kawas anu pinuh wibawa we. Oh, oh bener. Pas pinuh ku komanda we. Awas ya ku aing. Dinu poek di Ciwit ya. Ngancam nepi ka teh sieun kitu. Heeh. Suka ngabendia kan. Alah. Awas ya dinu caang geus ditoel ku aing. Toel aing teh matak baru. Awas ya dicai, dicai di kosokan. Lain mun asa pang benerna geuni. Ada buta atuh kan. Heuh, buta ngaranna ge. Buta hate, buta pikir jeung mah kitu mah. Dek dipasrahkeun apa mah? Hei, Raja Punggawa. Dah. Ya. Sampean ngayakin ngancaman, ancaman model gitu. Pandu. Mua ngejat satu nyang beas. Ancur lebur papan kari tulis daya halanganana sabab sampean anu sok ngeganggu kana katengteman masyarakat. Ih, menit juga ambaknya ngomong aja. Dunungan aing. Ya Allah, apa sih mana kan? Bareta we aya di teh tunggu pare jeung jeung aing. Kumaha kan? Hieuh. Hayam. Hayam teh lain lompat ka langising. Kalama awak karung. Kalanga jua pare hayam. Adap ka hayam. Eh? Dek ngalawan sampean ka kula. Apa kon wani marang aku? Ora wani teuing apa kula nang koe lanang. Aji mula ditegak Khadijaya. Suram rata jaya merata. Modar sampean. Ayo singkilkan baju lengan kenca jeng katu. Syawiyos Gusti ku abdi. Aya tu batur rata waku siya. Aya. Aya. Hei. Kadia siya musyrik. Kapir. Kasah mau kakak berdete. Sitara sholat. Si goblok. Ayo beri bebeakak. Kawas nyaksian eh hirup aing. Urukan nyaksian sama poe. Ayo. Aling pot doa na pejakin ke bapak mana. Kakak wilujeng. Sawiya saya tukang di orang siar. Apan loba kada cing hati-hati. Jaga ti tukang besi anu ngadon ngabongohan ka kaula. Siap. Nao siya nanya wae kain kunyuk. Kabdi kenwai lah. Dagor wabdi. Nyingkah. Nyingkah koblok. Permio jatuh, los. Heeh, goblok. Ngabongohan kai. Sawios urang sing hareupan ku abdi munur maneh. Dek naon sia? Naon? Dek neungeul ngapa kapangi aing mah. Leret. Leret sebentar. Eh, bangsat maledog. Tekena kunyuk. Dari mana nak sih ayam memberit. Thank you.
Lain aing ngemikiran sia bawa gelo. Kitu-kitu wae aing jadi kenangan. Aing jadi kenangan da lebar. Ampun. Di bang paat keun sia galau pati sia wae. Haling sia. Haling. Senjata aing ngomurang maring deuleuh. Dipangih jeung sasaran kemana we? Kemana we ngadu orang nanti? Saha-saha jelema anu berwok. Ya, hayang mah. Radiasina. Karesepna kan. Radiasina leuh. Wah. Karesepna kan berwok. Alah. Dawalah. Sada bang-bang sang mantri nya. Alah. Jiga-jiga bang-bang Sulaksana. Percis. Dawalah. Naon gelo? Euy. Alah. Eta kuna malah. Sia mah kitu teu kompak ah. Latihan terus. Heeh, aya latihan terus. Ngomong manehna teh malah kumanehna teh. Pandu, ai pandu duh. Naon sia teh? Punten gan, punten. Alah. Anu tadi teh saha teh tengaran teh nya? Alah, tembak wae sia.